nu mata kurang pingkeun lamun milih teh kudu ka ahlina. Sabab lamun nitah lain ka lain ahli tunggu karuksakanana geuning ruksak. Meureun mana kitu ge lain ahlina ieu teh. Jeung lamun urang dek ngajadikeun pamimpin teh ulah pamimpin anu borangan. Naon sieun ku pocong lain. Sieun ku jurig lain. Sieun naon sieun teu dahar sieun teu beunghar. Sieun teu loba imah sieun teu lega sawah tina loba ka sieun eta yakin kaituna bakal tega ngahalalkeun kana sagarupa cara. Duit rakyat, duit negara dileg-leg. Katalangesana kaituna. Saya teh ngomong teh kemana karep kok deui. Mentong hareup teuing bisi anu kasinggung, entong borok kasinggung nepi ka TBC ge lain urusan aing. Benar, Kak. Tah eta ibu barengan jeung si Dawala teh. Aing sieun kabawakeun. Para laur. Loba kong kalingkong pamimpinana mah. Pek pikir ku aka. Aya hak kurang mah ngomong kitu. Heuh nya teh ulah pokal teuing boleh pokal mah. Asa ulah ngayakeun tindakan anu anarkis. Oh iya mah rajieun demo geuningan di Buruhan, bari teh nyaho di naon-naon. Apan aya PT demo tah mah? Aya nya. Palsu tah mah pek dek pokal oge. Tapi anu demokratis Pancasilais abeh dilindungi ku undang-undang. Eta anu ngajalur lain ngeunek-ngeunek pager nepi ka hancur ulah ngaruksak. Sabab naon? Ayat pangeran mere beja. Ti Rasul ongkoh yen Allah tersepeun ka jelema anu nyieun karuksakan di luhur bumi. Teu geuning. Euy, eta lamun gitu mah.